Nyanyi lagu naon gue? Lagu Sunda we. Loba lagu Sunda teh. Anu keur viral, ceng. Meh kabawa viral, peperihan aturan teh teu viral-viral. Kabawa viral. Judulna naon teh teu apal. Pasir heun. Pasir heun. Heun naon? Pan da daerah euy da jorang ieu teh. Tapi da memang eta ngaranna tuh da. Sebutkeun ca eutik. Eta teh anu jiga ti Gus Depa. Urang teh ek nyanyi eka covernya, cenah disalahkeun. Tapi da kumaha da laguna kitu? Ai geus contona. Tah kitu pan. Ti Gus Depa urang mah nurutan. Lamun ek nyalahkeun sok penonton ka si Gus Depa. Oke itu nya. Kana buka laguna heuh. Urang nurutan wungkul. Pipiluan wungkul. Sok lah. Hah? Siapa sih rencet? Iya. Sok apa raya nak? Sok. Reng sok. Siap. Pasir rencet. Bisa tuh. Kamera roll action. Ciamis awal panggih jeung manehna di hiji tempat anu ku lucu ngaranna harita anjeunna nuju nyalira ku kabeneran ditaros teh geuning rangda karaos ngalir ngidul kuring ngobrol binih cinta karasaku dua nana najan era kuring ucapkan cinta ayaku baca anjena kersan narima di pasir hencet tempat nu jadi saksi di pasir hencet urang ikatkeun janji di pasir hencet jadi tempat kenangan di pasir hencet awal mula cinta urang hampura lain narek maksud jorang takkan nyataan tangaran tempatna pasir hancur kacamatan Sukadana marga harja tak telah ngaran desana dusun Cipendei si Amis kabupatena Jawa Barat provinsi nu bermartabat Ciamis awal panggih jeung manehna di hiji tempat anu ku lucu ngaranna harita anjeunna nuju nyalira ku kabeneran ditaros teh geuning rangda karawas ngalir ngidul kuring ngobrol binih cinta karasaku dua nana najan era kuring ucapkan cinta ayaku baca
anjeunna keur sanarima di pasir henceut tempat nu jadi saksi di pasir henceut urang ngikatkeun janji di pasir henceut jadi tempat kenangan di pasir henceut awal mula cinta urang aduh hampura lain narek maksud jorang takkan nyataan tangaran tempatna pasir henceut kacamatan Sukadana marga harja tak telah ngaran desana dusun Cipendei si amis ka bupatena Jawa Barat provinsi nu bermartabat Apunten kasadayananya, oh iya teh sanes maksa jorang. Tapi emang laguna gitu. Jadi aya nonon mah, mangga bade mun aya nanaon ka Kang Gus Depa we. Nya Kang Gus Depa we pokona. Pilarian Gus Depa. Ulah gularok ulah Gus Depa. Nya mugi anu nonton sing disehatkeun lahir batina, digampilkeun milik rezekina. Nu teu nonton kumaha? Nu teu nonton? Duka teuing. Mau apalin penonton sing di selamatkan dunia akhirat amin ya robbal alamin ai ieu mah aing ditontonna oge sing selamat sing ageng rezekina anu di anu nontonna oge sami tapi dakeun we lah nya ai doa mah jadi kabul ge da jadi aya buruhna ieu kitu ceng lah heunya kitulah ulah dilateung ya deui mah maksudna rek nyanyi lenek ngobrol kitunya. Assalamualaikum.